Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana, mudah-mudahan dina danget ieu urang sadayana nuju dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sate acan bahasa Sunda dinten ayeuna dikawitan, hayu urang sasarengan ngucapkeun basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Kumaha daramang murangkalih sadayana. Mudah-mudahan dina danget ieu urang sadayana dipaparinan kasehatan, kamudahan, kalancaran dina sagala rupina. Amin ya Allah ya robbal alamin. Kanggo pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna nyaeta perkawis mikawano istilah tempat atau memperkenalkan istilah tempat. Contohna nyaeta laut, basisir atau pesisir, lembur atau kampung. Leuweung atau hutan, sawah sareng kota. Dina contoh kalimahna nyaeta nomor 1, Neni sakulawarga ulin ka laut atau Neni sekeluarga bermain ke laut. Anu nomor 2, di sisi basisir loba kayakas atau di sisi pesisir banyak kepiting yang berukuran kecil. Anu nomor 3, saha nu cicing di lembur atau siapa yang tinggal di kampung. Anu nomor 4, di leuweung loba satogalak atau di hutan banyak binatang buas. Anu nomor 5, patani melak pare di sawah atau petani menanam padi di sawah. Anu nomor 6, sanu meuli buku di kota atau sanu membeli buku di kota. Marurang kalih sadayana, ayeuna tos dugi kana waktosna. Hayu urang sasarengan nembang pupuh magatru. Kota Bandung, kota nu dilingkung gunung, kota kembang nu kawarti, pangjugjugan nu ti lembur, daratang ngadon pelesir, tutas gawe soson-soson. Nah, kanggo nembang pupuh magatruna dicekepkeun sakitu, lajeng ayeuna kana pancen. Marulang kalih sadayana gaduh 2 pancen diantawisna anu kahiji, jeun video nembangkeun pupuh magatru atau buatlah sebuah video menyanyikan pupuh magatru seperti yang barusan ibu nyanyikan. Anu nomor 2, nyalin kalimah nu aya di kaca 75 dugi ka 70 genep atau salinlah kalimat dengan aksara sambung yang ada di halaman 75 sampai 76. Dicekapkeun sakitu kanggo pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna, tong hilap kanggo murangkalih sadayana kanggo pancen diantos ku ibu. Mudah-mudahan dina ngalakonan pancena dipasihan kemudahan kalancaran. Amin ya robbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.